Tokoh anu dipasrahkeun ku Kidalang Raden Gatot Kaca Satria Melajang Tengah. Mudah-mudahan ieu hiji contoh anu patotos janten pemacu kanggo pangersa Bapak Lurah sangkan langkung ngaronjat langkung ningkat dina pengabdian ngahontal cita-cita nagara jeung bangsa. Amin ya rabbal alamin. Kanca pamiarsa sadayana, wilujeng wengi, wilujeng tepang, sareng lingkung seni Sunda wayang golek Giri Harja Tilu Putra, anu dipimpin ku pangersana Kidalang Yogaswara Sunan Darsunaria ti Giri Harja Jelekong Bandung. Dina wengi ieu Kidalang dina mancen gawe ngawayang, sajabi ti dipirig ku gamelan Utara Segara miwah para wiyaga ti rombongan Giri Harja Tilu Putra. Kidalang dina wengi ieu dipasieup ku tilu juru kawi. Juru kawi anu kahiji nulinggihna dipalih katuhu kakasihna Mas Yuning sarjana seni magister seni dosen ti ISBI Bandung. Juru kawi anu kadua kakasihna Ajeng Pramesti sarjana seni kalayan disarengan ku juru kawi anu katilu kakasihna Dewian Tuharea sarjana seni kalayan ditemaku haleangna Wiraswara Cep Romansah Widi Sunaria mahasiswa ti ISBI Bandung. Sate acana diuningakeun lalakon atanapi judul carios anu baris dipintonkeun ku pangersana Kidalang langkung ti payun urang haturkeun lagu Kembang Gadung. Sumanganyangakeun wilujeng ngadangukeun. Bismillah sepuh urang kawitan Bismillah kawitan le ngawi Bismillah ngawitan nganggu sadaya ampun muji syukur kayang agung muji syukur kayang Paguruna aya nedawidi kapayun paguruna maha suci kangkar satiji asem aya Quran nada jambar hampuran kang aja anu kagungan ieu aya nada rahman salajeng nada rahman sapangatna arsaci asem aya ti Gusti